anjing. Ari si Saipul kunaon aing mana sih teh teu ningali atuh. Kanu tarang nyeri aing mana sih teh sampah. Eh, hampura deui teu katingali aduh. Urang di dinya ah, teu balik sia mah tukeran tempatna. Ih, Din, disangut ieu euy. Heeh, angkat sia teh atuh kalah curhat aing maneh. Moal lesot ieu. Eh, maneh mah loba ngomong pisan langsung kejutkeun aing maneh sia teh sampah. Eh, aing mah lesot euy. Aing ge naon lalengle sia mah atuh da. Atuh da gemper. Lamun nyangut teh langsung kejutkeun sia teh lain diantep atunya heueuh diburakeun deui sia mah loba dicoo atuh. Ari tadi lauk naon euy badagnya? Lauk gabus bima nya lebar badag sia teh. Ih. Bae ah kege disangut deui meureun nya. Eh, aduh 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 aduh. Ih, ari maneh kunaon sia teh? Din, Din tinggal ieu kunaon kalah adu belajar kieu Din. Kunaon cenah budak teh? Tulungan ieu, Pul. Naon eta kunaon jeung eta ih? Eh, sabaraha sajamna teh? Eh, geuning lah. Enggeus sia teh si Jeng eta karunya sia teh tingali merenyeng kitu aing maneh tong diheurean wae atuh. Upan jeung aing maneh si teh teh bere injem jejerna meh jempe atuh ah. Bisi dibejakeun ka bapana keur mah aduan sia eta mah. Heuh sia teh bere injem jejerna. Naon tadi kumaha oge. Yeuh, rek nginjem moal maneh yeuh sakali ewang yeuh. Eh, bener Jeng, sakali ewang baik itu. Heuh, bae ngantong lila sia teh ah. Embung ah hayang lila. Eh, si anjing calutak. Montong ari maneh maneh mah tong lila aing maneh. Ih, sia teh tenggel ku aing geura. Sakodeung maneh mah 10 detik sia teh. Heeh, atuh mana dia? Awas ya mun teu meunang. Bakal bakal menang lele. Oh, si ganu nyawe maneh mah. Anjing. Ih, ari maneh kunaon jol neke? Maneh Raden kanu sira atuh nyeri aing maneh teh ningali sugan ih. Ih, kunaon ari maneh? Eta sia teh jujur kanu tarang nyeri aing maneh ih. Oh, hampura atuh nya. Heuh, sosok ngusupna sia mah tong lila ah, moal meunang ku maneh mah. Nah, teu nyanggut wae nya, urang pindah yuk ka ditu yuk. Pindah ka mana ari maneh geus di dieu we ngahanca sia teh ulah punah pindah ari nguseup mah teh. Geus beak ieu mah sigana di dieu mah. Sia mah paingan moal meunang nepikeun ka iraha ge tingali atuh da senarna ge sia mah teu nepi ka nu cai atuh tingali. Alah, heueuh nya. Belegug maneh mah atuh nepikeun ka Firaun hirup deui ge moal meunang atuh sia teh cacingna di luhur aing maneh. Alah, kumaha atuh ieu? Kumaha kumaha sia teh geus ku urang ah ka dieu ah.